Bisa henteu urang mempertahankan sehat supaya ulah gering? Jatuh bisa. Bisa henteu urang mempertahankan gering supaya ulah sehat? Jatuh bisa. Bisa henteu urang mempertahankan hirup supaya ulah paeh? Jamal bisa. Bisa henteu urang mempertahankan sugih supaya ulah susah? Jamal bisa. Bisa henteu urang mempertahankan susah supaya ulah sugih? Moal bisa. Dan keur aya kuari di alam hakikat jaka begeneng Allah, sebab Allah teh al-qahiru fauqa ibadihi. Cak hakikat mah jaka ge kabeh ge meunang Allah. Urang kos kieu tanang Allah. Ieu urang teh hirup kos kieu dedeg pangadeg da meunang Allah. Apa pernah pesen baheula ka Gusti Allah? Henteu. Ketika urang ngaca, Gusti Allahumma alhamdulillahirabbil azim kama ahsanta khalqi fahasin khuluqi, ti Kangjeng Nabi. Allahumma Gusti, sakumaha Gusti ngabaguskeun ka diri abdi, pangbaguskeun batin abdi, pangbaguskeun tata krama abdi, budi pekerti abdi. Sadar berarti menang Allah bagus tah. Ketika urang ngaca, aya yang hideung amat ya. Oh, hideung aja pengek deh. Beda jeung batur. Cak Allah teh sia nang pamere aing, lain syukuran, kunaon hideung-hideungan. Aya tah geus beda. Nyaritakeun tempat wadah, az-zarfu tabi'un lil mazruf fi syaraf wa ghairi wa diddi. Wadah eta nuturkeun kana nu diwadahanana dina mulyana. Sehebat wadah, ai nu diwadahana nu hina mahina bae. Sakumaha kamari kurung manuk tina jati, manukna manuk gareja, seungseurikeun ku batur, bagusan keneh ka kurung ieu mah euy. Aya kurung tina kirai lah butut, tapi manukna manuk pancawarna, mantep. Imahna gedong agreng miliaran, tapi barang keluar petot jelomana teu tertarik kabeh ge lah, ngan imah doang. Tapi imahna RSS, kamarna ge nyengkleh, barang keluar Masya Allah, mahaza basaro. Ieu mah lain jelema budak ku geulis-geulis teuing. Aing dibere senyum nyeblak hate, panah aspara nancep ka jantung aing, pangnyabut keun. Oh, nu bisa nyabut iwal tinya na deui nu nyabut teh. Aduh, budak teu bisa hees aing keur peuting. Kunaon emang nyeri huntu. Gusti Allah. Tuh, wadah masa pira wadah. Aya Innova herang jasa, barang keluar awewe di jero Innova hideung. Lah, Innova hideung. Nu ngeusiana teresep aing mah. Aya nu naik 08 brek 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 brek. Wah, klakson ge pareum. Dak lawang ge geus euweuh relan. Geus teu bisa ditutupeun. Ai keluar Masya Allah, Gusti Allah, bintang film internasional. Ya Allah, ieu mah pohara jasa. Geus teu kadeuleu tah, angkot teu kadeuleu. Teu kadeuleu, nu kadeuleu adalah bibirnya. Bibirnya yang merah, waduh. Teh jadi kumaha nu diwadahanana? Kumaha nu diwadahanana? Awak kurang dibagusan, make samarenda, make bagus, make baju nu luar biasa, wah jutaan, tapi di jerona pinuh ku hasud. Galbuna ruhna acak-acakan lah atuh. Paling ya orang betah jeung nyana saminggu 2 minggu, kadituna teu betah. Kunaon? Hasud melulu. Tapi orang babarengan jeung jelema, duh, samping nage tilok diistrika, boro-boro samarenda menang meli tas dibeli dipake terus diseseh eta ku sebab tadi istrika kosper bae nikel-nikel. Tapi Masya Allah, hati bening, hati bersih, nikmat babarengan jeung nyana. Urang babarengan jeung nyana begitu naik, urang teu boga duit, tenang, dibayaran cek. Waduh, ngeunaheun jas. Urang lapar asup ke restoran, keun we tong ulah dipake duit teh mah, duit ieu bae. Ya Allah ya Rabbi, Menang aya keuntungan dibere jelema teh nu mere 500 ribu tajang maneh bae kula mah moal. Tinggal catet bae ge sabaraha beakna. Bersih hati ngeunaheun Gusti. Urang boga pemajikan gelis tetapi ieu hayang itu hayang, oh budak teu meunang lambat balik geus kokopra kunyana geus dicekelan bae. Aduh, geus nyeri awak urang geus kuru jasa mikiran pamajikan bae ditinggalkeun geus aya anak jeung beusi teu manggih deui kos kitu. Tapi makan hati luar biasa. Lah gelis ge teh bazohirna doang. Tapi orang boga pemajikan teu sabaraha tapi ka urang ngeunaheun jasa. Kagak mingguan aya emang ongkosna aya ieu ieu besi kurang ya ongkosna ieu. Aduh, ngan balik pangmeurikeun BH. Sial nikel jasa tama nya jore nya aduh bapak. Ngeunaheun mun ka urang teu boga pamajikan senang hate. Aya bae di lembur aya nu maot ka moal moal tahlilan gitu moal lah baru ya geus kajian teh moal mah ngabejaan bae pan ngeunaheun tah. Sakalina ngariung balik emang teu mah berkat kan teu berkat teh tinggal lah berkat ieu cek nu penting mah kakana we balik. Masya Allah, Masya Allah, Masya Allah. Teu perlu berkat kula nu penting kakak jeung jeung nu dihandapna aya keneh teu. Kana hati ngeunaheun jasa pendeta nikmat jasa tuh eusina eusi jerona. Ya Allah ya Rabbi, orang boga guru kiai minggu datang di ongkosan, sebulan deui datang di ongkosan deui, di 3 bulan datang di ongkosan, cak santrina ieu mah garong. Mah garong lain guru ieu mah, ti sono datang ka ti sono datang ka greget. Orang batina du dunia teh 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 teu karasa teh kos kitu teh. Tapi lamun datang ngadoakeun geus dibere teh jang di dieu bae, jang ngabangun-ngabangun pondok keun bae mama mah ulah dipikiran. Anjeun bae lah geus henteu ieu mah teu kudu, teu kudu pinuhan bae mobil tuh teu kudu. Jadi ngeunaheun, oh berarti bener-bener ngadoakeun ikhlas sono. Sono engke ge murid ge ka urang teh batinna eueuh nu dipake kahayang di murid nu aya di leungeun murid. Dunia nu aya di murid teu dipake kabita ku guru atuh sono wae tah eta teh kos kitu hijab teh. Loba nu barisa ngaji haju ka belah dieuna. Ai silaturahmi mah mangga asal ulah aya kahayang di luar silaturahmi. Bersih hate guru. Mentak diangkat jadi wali hese teu kunaon eueuh nanaonan di jero hatena iwal ti hayang li izharil haq hubbul hubbun nas li izharil haq wali ibadihi manil wasawis syaitoniyah ta eta teh hubbul khalqi wa ibanaun gitu ngaranna wa ibaduhum anil wasawis eta bae hiji teu hayang nanaon. Masya Allah nikmat eusi eusi. Jadi kumaha eusina urang boga batu haju kotor teresep batu cincin bersih biasa wih digulak digilak digulak digilak digulak di kadar daging mah kristal blue sapphire gitu. Cek orang lembur mah bilao sapir. Dek blue dek bilao sabol kumaha sia bae. Eta emang sia mah kanyahoan ka bilao-bilaona doang. Atuh bilao bae. Bilao sapir. Geus. Teh teh bening eueuh cacat. Resep hargana mahal. Hate urang lamun bersih jelema bakal raresepeun bae. Gitulah. Jadi manusia eta awak eta kerangka eta adalah wadah nu diwadahanana ruh eta awak. Zaman eta kumaha nu ngeusian zamanna kuari, tempat kumaha nu ngeusian di eta tempat. Tah, lamun kamari geus dijelaskan ku Ki Musonif bahwa nu paling istimewa adalah tempat ma'arfah, lantaran arfah teh ngandung sejarah taat ka Gusti Allah. Al-amkina ta'lumu biqadri ma yaqa'u fiha, tempat eta bisa luhur agung ku ukuran nu terjadi di eta tempat, terjadi minat taat dipakai ibadah ka Gusti Allah ka Jabali Arfah wal masajidis salasah. Mun urang salat di Masjidil Haram sarakaat dibayar 100.000, urang maca tasbih hiji dibayar 100.000 tasbih, urang maca Quran sakali tamat dibayar 100.000 kali tamat. Wah, luar biasa. Iyalah Masjidil Haram. Di Masjid Madinah dibayar 500, di Masjid Aqsa dibayar 100. Ieu tempat ngebogaan sejarah sehingga mulia menurut Allah. Aya kadar jangan muliakeunana sebab di tempat eta boga Baitullah, di tempat itu aya Kangjeng Rasulullah, di Masjidil Aqsa aya batu urut naik Kangjeng Nabi. Ngabogaan sejarah tempat eta mulia. Turun sumal masajidil baqiyah, masjid-masjid lain di urang ge bisa pakai itikaf, di imah mah teu bisa itikaf tapi di masjid mah bisa. Urang di masjid mah bisa salat tahiyatul masjid tapi di imah mah teu bisa tahiyatul kamar, teu bisa, teu bisa. Ta eta masjid teh luar biasa, luar biasa agungna lantaran aya kadar taat wa zawaya, termasuk zawiyah zawiyah, musholla musholla, majlis taklim majlis taklim, wa khalawatil aulia, jeung tempat nyepina para wali-wali Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa ta'ala dilestarikan datang ka kuari tempat para wali Allah. Urang ka Pamijahan aya guhana, urang ka Demak aya masjidna. Hayu bae urang ka dieu ka Banten ulu kesultanan luar biasa. Komo nyaho sejarah mah loba jasa nu laleungit kuari ge asup ka masjid leungit, loba jasa nu 3 poe nu saminggu kuari ge sing hade teh di masjid Banten teh. Nah, sebab naon? Aya tempat kholwah Sultan Aulia yakni Syekh kitu ka Kangjeng Maulana Hasanuddin itu gene di Maulana Yusuf aya tempat kholwah kholwah, aya tempat kholwah nu kuari masih kene diabadikeun di kulon, dirahasiakeun teh mah hampir jelema kabeh kadinya. Aya guha leutik, mun urang asup kadinya tanpa make cara. Nah, ieu bila jarang anu keluar deui dicaplok buaya ya. Buaya na aya buaya putih, aya buaya hideung, aya nu di darat mah buaya darat mah lain deui. Nah, ieu buaya tah eta tempat kholwah, tempat kholwah na para wali Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, jeung lian-lian ti eta. Ta eta teh nyaritakeun pangmulyana Arfah, sebab didinyalah malaikat tarurun. Bersejarah ketika Siti Hawa, Ibu Hawa jeung Kangjeng Nabi Adam didinya papanggih amprok. Kemudian datang ka dieuna asal cicing di Arfah geus dihampura dosa. Pohara jasa Allah menghargai Arfah. Setiap jelema nu datang ke Arfah musim haji geus pokona mah dihampura dosa. Ulah ngomong kumaha-kumaha, asal datang ke Arfah niat hajian ihram atuh geus dihampura bae geus dosa. Eta agungna Arfah eta, Masya Allah. Sebab naon? Boro-boro Allah, malaikat dikerahkeun poean Arfah mah supaya mandang kabeh ka jelema nu aya di Arfah. Kabeh malaikat nempokeun bae. Wow, yo itu Dedi itu. Lelempangan bae itu budak di Arfah ngarokok deui cek malaikat. Kadeuleu teh ku malaikat. Ya Allah. Ku agung-agungna Arfah, ku agung-agungna Gunung Arfah, sehingga urang nu di luar Arfah, urang nu di luar Arfah disunahkeun nyaruaan ke kanu di Arfah. Hiji, urang sunah ulah menyisiran. Sanajan di dieu Dua, ulah motongan kuku lantaran menghargai nu di Arfah. Nomor katilu, urang teh disunahkeun taqarrub ka Gusti Allah mun di ditu mah ku cara tersendiri di urang puasa poean Arfah. Ulah teh urang teh kudu nyarupan we. Kemudian urang na di dieu kudu taqarrub tadarru ka Gusti Allah sakumaha nu keur di Arfah bae. Menghargai nu di Arfah, urang sunah nuturkeun sakumaha nu keur di Arfah. Eta teh sunah teh urang itu. Urang tak mulia jasa teh Arfah. Mulia jasa teh Arfah. Nah, cek Arifin wa wa indal arifin al amakinu kulluha arfatu. Tempat di mana bae sarua jeung Arfah bae cek ahli marifat. Di Cilongok sarua jeung Arfah, di Pasar Kemis sarua jeung Arfah, di Cikupa sarua jeung Arfah teh, di Citra sarua jeung Arfah teh, di Citra teh, Citra Puri Jaya sarua sarua, al amakin kulluha Arfah cek Arifin. Nah, li'annal amakin tatasarrafu bihim wa tatayyabu bihudurihim, lantaran tempat jadi tambah mulia, jadi mulia ku ayana Arifin, jadi seungit ku ayana hadir Arifin. Lamun hiji masjid didatangan ku waliullah, bakal beda sinar masjidna. Lamun eta majlis didatangan ku waliullah, bakal beda eta majlis. Imah didatangan ku waliullah, bakal beda eta imah. Sebab naon? Ditutur-tutur ku malaikat ketika nyana datang ka imah, kadinya datang ka imah malaikat, waduh, di imah eta teh sing suliwer, sing suliwer teh. Tak tambah mulia imah didatangan ku wali Allah, imah didatangan itu, majlis didatangan ku wali Allah, bakal beda teh tempat eta, majlis eta, masjid eta, imah eta beda, lantaran pandangan nyana sarua bae, Arfah bae. Kok bisa kos kitu si wali? Lantaran nyana mah perasaanana jeung Allah bae. Urang bae, urang di luar bulan Ramadan jeung di jero bulan Ramadan beda, asa deket ka Gusti Allah. Kakurung ku Ramadan, saha bae asa deket jeung Allah. Kuari saha bae ketika di Arfah inget, keur dideleukeun ku Gusti Allah, boga perasaan keur dideleukeun ku Gusti Allah teh. Wali mah per detik jeung per menit kitu bae, geus eueuh bedana. Wali mah beurang jeung peuting akur bae, kemudian tempat di mana bae cek cenah Arfah bae, lantaran atuh suhudna hudurna jeung Gusti Allah nyana mah selalu. Kitulah para wali Allah, geus eueuh beda tempat teh. Jang urang mah ya beda, jang urang mah, urang mah tetep bae gak beda, beda bae urang mah, sebab urang mah kitu mandalungan. Urang mah mandalungan, artina mandalungan teh urang mah bunglon. Lamun keur katutupan ku nu hejo jadi hejo, katutupan urang mah ku nu putih jadi putih, katutupan ku nu hideung jadi hideung, bunglon ngaranna. Mun bahasa Jepang nama kameleon. Tak eta tah kos kitu teh tah. Jadi bunglon urang mah tah. Tak eta teh kumaha katutupanana bae. Ai wali mah henteu di kumaha bae kitu bae nya mah. Urang mah lamun di Mekah kakara karasaan deket jeung Gusti Allah, memang kitu, boga sakitu ge geus bagus. Boga sakitu ge geus bagus. 15 tempat anu istimewa di Masjidil Haram. Nomor kahiji di pas pisan Hajar Aswad, eta mah geus moal aya tanding. Nomor kedua di Multazam, nomor katilu di Hijir Ismail, moal aya tanding. Kaopat di Makom Ibrahim, moal aya tanding. Kalima di pas Rukun Yamani. Di Rukun Yamani teh malaikat wah loba jasa dinya, mantak doana cek Kangjeng Nabi mun bisa jang di dunia jeung di akhirat dipagahan ku Kangjeng Nabi ulah keluar dunia jeung akhirat mah, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azab. Wah, beh di Rukun Yamani mah eta bae doana, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Malaikat amin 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 amin. Eta teh urang keur ngadoa teh urang ngalurin Rabbana atina fid dunya hasanah, amin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban, amin. Cak malaikat teh amin amin terus we ditutur-tutur, lain hiji ribuan malaikat. Ngan kurang mah teu kadeuleu bae. Pernah, lain pernah, Ratusan wali pernah neuleuh, hadir para malaikat di samping Kangjeng. Nu nyaritakeun wali mah dibuktikeun neuleuh wali-wali Allah teh di dinya teh. Mantak di Baitullah mah, di Baitullah andai kata Indonesia, Malaysia, Turki, Pakistan kabeh teu meunang asup ka Baitullah, dijaga perang, tetep bae pinuh bae Baitullah mah. Malaikatna engke bisuarin syatta, ngarupa manusia nu beda-beda, tetep bae pinuh bae di Baitullah mah. Ngan urang ulah sieun ku pinuh, lantaran lain jelema kabeh. Okos di puri lain jelema kabeh, jurig teh sawaro lain jelema kabeh. Mantak kurang teu kudu dedesekan hayang ka bait, hayang ka Hajar Aswad teh. Ngadoa sing lempeng ka Gusti Allah, sanggeus ngadoa munajat terus, "Gusti, abdi teh ti Indonesia jauh, abdi teh hayang nyium Hajar Aswad. Ieu teh apan batu ti sorga, Gusti." Sedengkeun ke Hajar Aswad teh lamun ku urang geus dicium atawa diistilaman, engke teh bajana bakal ngagerog-gerokeun pan di akhirat. Ayuhal hujaj, ayuhan nas, ayuhal basar, engke cak Hajar Aswad teh, "Ta'ali, ta'ali, ta'ali, ka dieu, ka dieu, ka dieu. Saha nu pernah nyium kula? Saha nu pernah ngadadahan kula? Saha nu pernah muteran kaula? Yuk bareng jeung kula ka sorga." Untung jasa. Nah, urang tadarru ka Gusti Allah, "Gusti, abdi mah kajen ku kumaha ge hayang dibere bisa nyium be ka Hajar Aswad teh." Sok mantengkeun milu urang teng, engke aya pitulung, engke aya pitulung. Pitulung teh kumaha? Lain jelema kabeh. Engke ge aya jelema ngageserkeun urang, ngageserkeun urang, urang jelog bae aya di Baitullah, aya di Hajar Aswad. Ih, loba jasa asal boga keyakinan jeung mentana ka Allah nu bener. Kios kitulah Hajar Aswad mah geus dirasakeun ku kula. Cek kula teh, ieu hese amat hayang ka Multazam, Gusti. Multazam teh nu Gusti, abdi nu Gusti, manusa nu ieu di dieu ge nu Gusti. Ieu mah abdi mah hayang sakali becak teh hayang nempelkeun awak ka Multazam. Ja ieu teh nu Gusti kabeh ge, Gusti mah maha kawasa. Kunaon tuh aya nu ngadorong di tet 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 terus we geus teu boga kahayang ku kumaha, ieu mah kumaha datangna we tet. Eta jelema nu dihareup jangkung gede teh, eta jangkung gede jelema nyaho ti mana meureun datangna. Nyana keur kieu bae tah. Neuleuh ka tukang ka dieu, atuh kula ditarik ku nyana. Jadi aya di beuteung nyana. Heuh teh kieu, Masya Allah, model jasa. Haji barang neuleuh ka dieu ka Baitullah, ja ieu mah deket jasa ya ka Hajar Aswad, ja deket jasa ka Hajar Aswad, mun ka dinya bisa digeserkeun ku nyana. Ngan cek hate pan lain keur tawaf, dipundurkeun deui ku nyana. Eta lamun urang inget kejadian kos kitu pan aneh, haju geus beres, geus beres. Terus urang keluar. Ai si tadi jelema mana eueuh. Subhanallah. Tak etalah nu kos kitu hararese di Baitullah mah teu kudu desek-desekan. Asal urang beneran ka Gusti Allah, ujianana engke nu malaikat kabeh di dinya. Nu pinuh teh lain jelema kabeh. Lain jelema, malaikat bisuarin syatta. Nah, nu matak kurang ngadoa, ngadoa teh ya, lamun bisa mah di dinya unggal juru rukun Hajar Aswad, rukun Iroki, rukun Syami, rukun Yamani. Pas pelebah juru-juruna bae ngadoa teh, ngadoana teh di juru miti di lempengan Hajar Aswad pinuh ka tukang urangna ka tukang asal lempeng bae jeung Hajar Aswad. Di dinyalah malaikat rajana malaikat Jibril keur neuleukeun. Waduh, si Peri keur ngadoa. Didengekeun ku nyana, hayang naon ieu jana, hayang naon coba, hayang naon? Zawijni zaujatan. Yang delok cek jalan. Kadenge ku jana. Diusulkeun ka Gusti Allah, Gusti ja kitu ngadoana, bere cek Gusti Allah. Bere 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 bere. Bener bae begitu datang ke Indonesia, Masya Allah, aya nini nini umur 60 tahun. Bode jasa. Salah kita pae hayangeun ka nyana jadi. Doa teh ulah sembarangan. Terus ka rukun Siroki, ka rukun Sami, lempengan juru. Lempengan juru teh lain lalagaan teh doa teh. Mana deui mizab, mizab teh kitu naon gara-garana pancuran emas. Eta teh selalu tidak emas di jieuna. Selalu tidak emas. Lain emas Yono, emas beneran. Eta engke diganti deui, disimpen, diganti deui, disimpen, diganti deui, disimpen. Aya aya sejarahan, dibangun sekian sampai sekian, diganti deui sekian danana. Eta teh aya perpustakaan, aya museum, Aya Museum Baitullah khusus di Mekah ya, anu urang hese mun dinya kecuali aya tanda tangan raja. Nah, ieu museum timimiti batu datang ka dibangun, aya kabeh museumna. Jadi teu sembarangan eta teh, teu bisa asup ka dinya, kuncina ge luar biasa sebab ieu mah sangat bersejarah. Tah, eta teh Mizab, kemudian sekitar Haram. Tah, eta aya 15 tempat di Hijr Ismail. Ngan mun urang bisa asup ka jero Baitullah, urang kudu ngaragap dada nya ge. Mulia Baitullah, tapi pantes henteu awak kos urang asup ka Baitullah? Mantak Soeharto begitu asup ke Baitullah, kiai nu nyarahueun di Indonesia moal kebal umurna. Bener bae lengser, can balik ke Indonesia geus lengser. Sebab naon? Teu pantes segede Soeharto asup ka jero Baitullah. Ji kos mayit ieu, mayit teh mulia jasa, ahli Allah. Urang keur hirupna teh tilok menyentuh manehanana, ulah nyium ka mayit eta, ulah ngaragap ka mayit eta, sebabnya na teu maot. Geus urang keur hirupna ge teu wani, ulah wani-wanianan. Tapi ketika urang wanoh ka manehanana, urang wani ka nyana, ja biasa sok bergaul, urang nyium sunah. Okos Kangjeng Nabi begitu wafat Sayyidina Abu Bakar mukakeun nyium Sayyidina Abu Bakar. Atuh emang mitohana, sajaba mitohana pernah ngalahun Kangjeng Nabi di Guha, pernah babarengan hijrah ka Madinah, dicium nu sejen, nu sejen endek nyium, di stop ku Sayyidina Abu Bakar. Keur hirupna wani henteu ka Kangjeng? Henteu, ulah, cukup bae ngadoakeun. Jadi teu sakabehna nyium ka Kangjeng Nabi di stop ku Sayyidina Abu Bakar. Ieu teu maot, ahli Allah mah. Geus lamun teu maot ulah wani-wani. Tah, ka mayit bae kos kitu, komo ka Baitullah. Mata ke ulah dihayang-hayang ke Baitullah mah, asup moal ongkoh potongan kos kieu ka Baitullah. Geus asal di luar rame urang mah tawaf. Nah, ieu jadi al amakin kulluha arfatu li'annal amakin tatasharrafu bihim wa tatayyabu bihudurihim. Loba sahabat mandap-mandap ka Kangjeng, "Gusti Kangjeng, sumping ka bumi abdi." "Aya naon?" "Ku abdi dek dicirian tempat tilas cali Kangjeng, ku abdi pake dialep berkah we, Gusti." "Mangga," cek Kangjeng, "ke ka ditu." Nya Kangjeng ka ditu, calikna di mana dicirian ku manehna. Kemudian salat, tempat salat geus teu meunang ku sasaha ieu, paranti aing bae cek nyana. Ieu urut Kangjeng Nabi, dibere keberkahan luar biasa dengan cepatnya na teh tak bae. Kok ieu salat bisa jadi ngeunaheun kieu? Diurut Kangjeng Nabi, diuk diurut Kangjeng Nabi salat, cak nyana indah jasa salat, asa kadeuleu bae Gusti Allah. Masya Allah. Atuh urang mah salat diurut bupati ya, atuh nu kabayang korupsi tuh. Entar sih ada eta lain lalagaan ieu je, ulah sembarangan. Li'annal amakin tatasharrafu bihim wa tatayyabu bihudurihim. Bidzalika qala syair sayun lahu wajabi kullu waqtin, lempang ka Gusti Allah, tegesan neja ka Gusti Allah. Tiap cicing di hadapan Allah, di lawang Allah, eta teh adalah alfa hijjatin, berbanding jeung 10 munggah haji. Sebab naon? Asa jeung Allah bae, cicing di mana asa jeung Allah bae. Apan kamari geus diceritakeun, wa huwal qahiru fawqa ibadi wa huwal hakimul khabir. Wa huwa Allah teh al qahiru, anu maha kawasa, anu maha ngalindih. Ieu diuk urang dilindih ku Allah, dipaksa ku Allah. Nangtung urang dilindih, dipaksa ku Gusti Allah. Ieu sugih urang dipaksa ku Gusti Allah, susah urang dipaksa ku Gusti Allah. Ieu teh lain nang urang kabeh ge, nang Gusti Allah. Hirup sia dipaksa titah hirup, gering sia dipaksa titah gering ku Gusti Allah. Sanajan urang teh jadi dokter atau boga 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 toko obat disebut apotik teh, waya gering mah gering mah dipaksa ku Gusti Allah. Eh, cager dipaksa ku Gusti Allah. Paeh sia, paeh bae, pertahankan coba paeh, coba moal bisa paeh. Al qahiru fauqa ibadi wa huwal hakimul khabir. Nu mantak tak urang lamun geus boga rasa jaka kabeh nang Allah ieu geus bae teu kudu kukumaha, usulkeun ka Gusti Allah. Jaka kabeh nang Allah ieu, nagara pinuh ku korupsi nang Allah atau anu perlu disalahkeun teu aya. Ai kos kitu mah atuh diantepkeun bae, oh masalah atuh kieu mah makin rusak nang Allah ieu. Asa teu kaharti atuh, emang siapa datang ka dinya teu kaharti? Teu kaharti. Urang lamun encan datang kana hakikat, ulah waka berhakikat. Syariat heula urang mah. Ka ditu moal kaharti. Eh, kieu nang Allah, kitu nang Allah mah tuh urang deuk naon ngarapi-rapi. Tuh, pan biasa bakal kos kitu. Bakal kos kitu tah. Urang mah kakara ge datang ka syariat, geus ngomong hakikat jeung ngomong syariat lain deui. Wayah syariat syariat bae, ulah waka berhakikat. Sebab naon? Sebab nu ngomong kos kitu bang geus teu perlu dahar, asal maca subhanallah sebab. Urang mah mun maca subhanallah tambah lapar. Eh, sepan urang mah. Ieu gaji kakarak ditambah sakieu geus deuleuan jem bae. Besi teu kaburu ngantri cakin lah ieu. Emang bersyariat tuh syariat bae. Ieu keur carita bahasa hakikat, kabeh ge nang Allah keur carita. Jadi urang lepaskeun dimensi syariat, urang kuari asup ke dimensi hakikat. Urang keur aya kuari di alam hakikat. Ja kabeh ge nang Allah, sebab Allah teh al-qahiru fauqa ibadihi. Bisa henteu urang mempertahankan sehat supaya ulah gering? Jatuh bisa. Bisa henteu urang mempertahankan gering supaya ulah sehat? Jatuh bisa. Bisa henteu urang mempertahankan hirup supaya ulah paeh? Jamal bisa. Bisa henteu urang mempertahankan sugih supaya ulah susah? Jamal bisa. Bisa henteu urang mempertahankan susah supaya ulah sugih? Moal bisa. Cak hakikat mah jak kageh kabeh ge meunang Allah. Urang kos kieu tanang Allah. Ieu urang teh hirup kos kieu dedeg pangadeg da meunang Allah. Apa pernah pesen baheula ka Gusti Allah? Henteu. Ketika urang ngaca, Gusti Allahumma alhamdulillahirabbil azim kama ahsanta khalqi fahasin khuluqi, ti Kangjeng Nabi. Allahumma Gusti, sakumaha Gusti ngabaguskeun ka diri abdi, pangbaguskeun batin abdi, pangbaguskeun tata krama abdi, budi pekerti abdi. Sadar berarti menang Allah, bagus tah. Ketika urang ngaca, aya yang hideung amat ya. Oh, hideung aja pengek deh. Beda jeung batur, cak Allah teh isian nang pamere aing, lain syukuran, kunaon hideung-hideungan. Aya tah. Geus beda. Begitu urang ngaca, je pendek ya aing mah ieu. Tapi suku gede. Suku bae nomor 45 aing mah ieu. Oh, tambah sakumaha naon atuh eta? Iki amat Allah nyieun ka aing. Nah, bahaya geus. Geus bahaya tah. Iya, hakikatna mah menang Allah. Jelema ibadah nang Allah, jelema maksiat ge menang Allah. Cak ahli hakikat. Urang kuari ngomong di syariat moal akur. Tapi urang pindah heula ka hakikat, bakal akur bae jaka BG nang Allah ieu. Nu matak urang lamun berangkat ke Allah make usoli keneh bae moal jadi wali-wali. Naon sebab? Sebab boga ngaku diri aya. Usolli fardhu zuhri, salat kaula karena fardu zuhur. Moal jadi wali datang ke kiamat gitu. Naon sebab? Ngaku bahwa diri aya. Ai wali, wali mah geus bisa ngaleungitkeun pengakuan diri aya. Eueuh nu aya mangan Allah. Aja kumaha atuh teu usoli, sasar sia. Jadi Amin Rais ya ka ditu. Kudu kumaha atuh? Eh, saya tahu usoli mah usoli dibaca eta mah ngan sakadar tabaruk ti ulama, tapi hate mah tetep bae Allah. Geus cenah mah manteng ka Gusti Allah. Allah teh al-qahiru fauqa ibadi, nangtung aing nang Allah, ngangkat leungeun aing menang Allah, usoli aing ge lain di aku ku aing nang Allah. Sholli fardhu zuhri, Allahu akbar, nang Allah kabeh ge. Ngan eta mah keur carita teu meunang urang haju ngomong kos kitu. Allah nang Allah tah. Allahu akbar kabeh nang Allah ya, nang Allah ya. Lain kitu aing hese ngomongna ieu kumaha ieu. Hese ngomongna eta mah keur carita perasaan diomongkeun. Nu mantak moal anggeus-anggeus. Moal anggeus-anggeus caritakeun perasaan mah moal anggeus-anggeus. Tah mah perasaan meunang Allah lain kudu dihayalkeun. Ai kieu mah ngahayal. Ya nang Allah ya kade ya. Allahu akbar tah ieu si dakep nang Allah ya. Eh, aya be awewe liwat nang Allah tah. Nang Allah tah. Eta jadi poho kada salat nang Allah ieu. Moal beres. Ya ieu mah rarasaan teh ya babarengan jeung Allah. Innallaha ma'ana teh ya karasa ku dirina. Naon kitu kana huwa huwa aqrabu min hablil warid ya. Eta teh karasa. Jadi caritana ngaji rasa hakikat ngaranna. Geus lamun geus datang ka dinya kabeh ge asa nang Allah. Kulluha al amakin kulluha arfa. Nah, sebab sebab kabeh ge keur deket jeung Allah. Iraha bae di mana bae. Mantak jana mah salat ge teu ngatur. Henteu ngatur wali mah salat ge. Aya teu salat-salat nya mah kieu bae teu salat-salat nya mah. Mantap besi di lembur aing teu salat-salat. Rante. Tuh, kos kitu. Ieu kos kitu bae nya mah. Aja mah hayang ka Arfah bae bisa. Ngalengkah doang, ngalengkah jadi Arfah. Ngalengkah doang ke Mekah. Wali mah moal aya wali henteu bisaeun ka Mekah setiap Jumat. Dikudukeun wali mah mun endek, mun endek dibere bisa unggal-unggal sajumat sakali ka Mekah. Wali mah kitu bae di pamana ge. Wali mah kitu bae nya mah bisa. Nya mah besi endek ka Mekah tok bae. Ah cenah dek muru salat Jumat ieu bisa bae. Besi euweung ke imam urang di lembur eta keur ka Mekah. Sehingga eta ai kapanggih di hotel. Eta kos kitu. Nya teh ka Mekah teh deketnya saku Allah dibere ilmu toy dideketkeun tek ngalengkah, tek ngalengkah. Da eta lah wali Allah teh asal geus diangkat jadi wali. Wali teh rupa-rupa. Aya wali rijalul goib, aya wali nukoba nujaba ngoropa asoib, aya wali abdal, aya wali kitu autad, aya wali mukhtar, aya wali imamani, aya aktob. Keur carita rijalul goib, rijalul goib jumlahna 70. Sadunya teh rijalul goib 70. Nya nama tilok boga tempat nya nama rijalul goib mah pipindahan. Pindah, pindah, pindah ke mun geus kanyahoan kawalianna pindah, pindah, pindah rijalul goib ngaranna. Mantak bapak kolot kula Ki Jahian eueuh tempatnya nama eueuh eueuh kuburanna Ki Jahian. Kula boga emak ibu ngaranna kitu Hajah Nihaya, boga abah boga bapak ngaranna Kiai Agrat. Kiai Agrat teh boga bapak ngaranna Ki Jahian, tak Ki Jahian teh eueuh kuburanana. Nya nama pas tengah peuting jam 1 dikumpulkan santri, dikumpulkan pamajikan dihudangkeun jeung anak, anakna can baraleg kabeh. Aya naon ieu dihudangkeun deuleu coba ti luhur tepi ka handap. Dibuka bajuna handapeun susu luhureun susu aya naon ka anakna aya anuan heuh ieu geus nya. Geus ya abah mah endek kaluar geus moal balik deui. Sing sabar sing coba bayangkeun tah anak jeung pamajikan ditinggalkeun tengah peuting. Abah dek ka mana? Abah mah dek menghadap Allah geus ulah loba omong. Santri ditinggalkeun. Trek bae keluar. Hiji waktu aya nu kapanggih di Cirebon, aya nu kapanggih di Banten, aya cirina hiji dampal sukuna. Ieu nya nama gede haju rada kal kajero gitu saeutik. Merga dua ieu luhureun susuna aya hunungan. Ta eta teh kos kitu teh di mana aya ta eta ta abah. Geus teu eueuh. Atuh bubar bae santri bubar bae. Anak atuh encan baraleg geus kitu bae. Ta eta teh diangkat rijalul gaib kuat tante. Urang mah kos kitu kieu lain. Kurang itu cintaku. Masih berat ka pamajikan malah deuk nyandung. Wah, tuh boro-boro jadi rijalul gaib betul teman. Boro-boro teh 70 sadunia teh jang penguat dunia. Eta kata puguh tugur keur kalut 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 kayaknya datang lamun aya izin ti Gusti Allah. Kitulah mantak ku urang sok disalaman assalamualaikum ya rijalal gaib. Assalamualaikum ya nukoba ya nujaba ya uropa ya asaib. Nah, lamun wali abdal aya 7 lantaran poe 7, wali autad aya 4 lantaran jihad teh aya 4, wali mukhtar aya 3 lantaran ieu urang teh moal kaluar ti 3, imamani aya 2 masik jeung magrib. Aya aktob kutub salilana sadunia ngan hiji diganti deui diganti deui diganti deui. Nah etalah dunia kawalian jelema-jelema nu geus kararitu teh ya ieu teh ya bisa ka Mekah salengkah ka Mekah Mekah salengkah coba eta ye tu Ki Armin zarah ka Tuan Syekh Abdul Qadir begitu zarah ka ditu cak penjaga na cikene mah cenah Buya Cidahu di dieu mun bahasa urang mah kan meureun harita mah bahasana meureun Jawa meureun itu mun bahasa Jawa na cikene naon tuh tah eta tah ceritanya na cikene mah geus beres beres geus caritana je cek Abu Yarmin aing naik kapal Abu ya mah henteu pon pohara amat geus beres Abu ya beres balik ka dieu nyana nyaritakeun kapanggih jeung Tidak meti Cilongok cenah di ditu di tuan seh. Jeh. Nyana kapanggih teu bebeja keur di ditu nama. Eta teh kos kararitu amat ngomong. Taju ditanya, pan muridna pang kapanggih jeung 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 Abu Yatim Yatim, muridna kapanggih di Baitullah, kapanggih di Baitullah. Begitu datang ka dieu, "Mama, Buya, kamari teh kapanggih?" Henteu, sia salah meureun, lain aing. Henteu nya nama teu ngaku. Henteu ngaku. Aya Haji Napi kapanggih jeung almarhum Abah Haji Napi, kapanggih jeung Abah ngaranna Haji Napi mukimin di ditu. Kapanggih jeung Abah keur tawaf di dieu. Nyana turun ka dieu bebeja. Ai kiai teh harita ka Mekah jeung ka Mekah iraha. Ih, berarti kan kapanggih jeung henteu, sia bohong sia, lain aing meureun. Teu di aku. Urang mah lamun we kapanggih jeung wah aing teh. Oh, eta aing, eta aing, eta aing. Urang mah nu lain jadi aing-aing. Pan belon eta urang mah tuh. Matak lain wali teh kos kitu teh. Ngan wali asli mah teu ngaku ya mah, ai urang mah nu henteu ge di aku. Emang urang mah raja belon urang mah emang. Teu ngaran aku. Padahal mah nyana kapanggih. Ajak kaji Nabi teh. Cek kira ja ieu teh kula atuh pan ngobrol cenah jeung abah ka kula bebeja pan ngobrol. Pan cenah henteu ieu kumaha lalakona ieu. Bebeja deui ka henteu apa mah henteu ka mana cek cenah teh. Eta Abu ya teh lain hiji kapanggih jeung murida. Begitu ditanya ka hei salah dia mah, aing mah teu ka mana. Geus bae. Ka ditu sia. Geus teu kapanggih. Ai urang mah lain kapanggih teh sia jeung aing. Hari tadi pengkolan teh pan sia ku aing. Tah eta eta heuh aing eta. Tolol jasa. Hayang diwali-wali burung. Masya Allah, sakitu sok ngadaharan duit bupati ge. Moal aya wali ngadaharan duit di pemerintah, moal aya, haram teh nisbat di wali mah. Moal bisa hiber, bisa hiber geragak nyana tuh. Ya Allah, ya Rabbi. Nah iya, kayak carita wali anu daratang ke Mekah, insyaallah ke urang sambung deui sebab ieu can anggeus. Wallahu a'lam.